Lauro ax lamun ningali mar'a asyarata ayamin kana 10 dinten wan koto'a tuluy nerima pegat itu dam sumaja'a tuluy dongkap ha kana ha ka ieu mar'ah naon adamu getih bada ba'da sama niyata ayamin dina sabada 8 pirang-pirang dinten minin kito ihi tina pegat na itu dam wastamaro sareng narima tetep itu dam isnai asyaro dina 12 naona na yauman dintenanana wan kotoan sareng narima pegat itu dam fal asrul ayami mangka ari 10 pirang-pirang dinten al ula anu pertama haidun eta teh haid awewe 10 poe kaluar getih tuluy pegat poean ka 10 teh sumaja aha adamu bada samania ta ayam tanggal 18 teh bada samania tanggal 18 teh kaluar deui tanggal 10 di tanggal hiji nepi ka 10 aya getih leungit 10 teh 11 nepi ka 18 bersih 18 bada samania kaluar deui getih bahkan ayeuna getihna oge istamaro isnae asyaro nepi ka 12 dinten di tanggal 18 berarti lamun 12 dinten jangkep 30 nya nah kumata 10 nu awal asrota ayamin eta teh head naon sababna li'anna niko'a karena sayaktosna bersih lam yakun eta tebukti iya niko baina damai haidin antara dua kali haid wa innama yakunu jeng pastina bukti iya niko baina damai haidin antara dua haid fil khomsata asyaro dina 15 wahada jeng ari iya laisa dimnal khomsata asyaro te ayeuna ngurung kana 15 kumaha ari getih nu ayeuna tanggal ka 12 nepi ka sabaraha tadi teh nu timiti tanggal 18 nepi ka 30 wa amal isna asyaro jeng anapon ari 12 isna asyaro yauman daman wa amal isna asyaro jeng anapon ari 12 yauman dintenanana daman damun getih falayum kinu mangkate mungkin naon jalu hanga jadikan iya isna asyaro haidon kana het nu 12 poe sabada bersih lama tadi disebut naon atuh tadi teh kadinya leuh kalangkung mana wa amal isna saro anapon ari 12 yaumun dinten damun geti pala yungkinu temungkin naon jaluha ngajadikeun ieu isna saro haidon kana haid li anan nikoa karena saya kusna bersih tuluy kadinya nya karena saya kusna bersih lam yakun eta tebukti ieu niko baina damai haidin antara dua kali haid
Wa inna mayakunu jeng pastina bukti ieu niko baina damai haidin antara dua haid fil khomsata asyara dina 15. Wa hadza sareng ari ieu laisa lain yadza dinnal haidi kana nguruh haid. Wa inna ma hadhil mar'atu jeung pastina ari ieu istri alaiha anu tetep ka ieu mar'ah alaiha tetep ka ieu mar'ah baqiyatu tuhri ari sasesana jaman suci patu kamilu mangka nyampurnakeun bae ieu si mar'ah baqiyata tuhriha kana sasesa suci na ieu mar'ah. Wama jeng ari getih zada anu tambah ieu ma yakunu bukti ieu ma haidon eta haid jadi dan anu enggal. Papi hadhil mas'alatu ma papi hadhil mas'alati mangka eta terdaya masalah tak khudu ari nyokot ieu mar'ah minadami tina getih al jadida kana nu enggal sab minadamil jadi ditina getih nu anyar sab'ata ayamin kana 7 dinten damma pasadin kana getih rusak takmilatan bari nanyampurnakeun li aqalli tuhri kana pangsaalitna jaman suci bainal haidotaini antara dua kali. Wama jeng ari perkara bakia etanunya saya ema wahua sarang ari ema teal khom satu ayam yang eta 15 dinten haidun eta tehen jadi dunu enggal tanggal hiji nepi ka 10 kaluar tanggal 11 nepi ka 8 tenaun bersih ari 11 nepi ka 18 eta kaasup keneh jaman haid henteu. Kade ulah liar ya. 10 poe kaluar getih. Tis poean ka 11 nepi ka 18 bersih. Poean ka 18 teh kaluar deui. 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 12 poe. Tah, cara ngitungna nu kahiji 10 poe kaluar haid tea. Kaluar getih tea eta dihukuman haid. Ari 8 poe nu ti tanggal 11 nepi ka 18 eta dihukuman jaman suci kernyam engke tadi teh ya patuka milu baqiyata turiha wa mazada yakunu haidon jadida ayeuna eta nu bersih ti tanggal 11 nepi ka 18 eta geus dihitung jaman suci tuluy ti tanggal ayeuna sih inget 8 poe eta 11 nepi ka 18 8 poe tak bersih ayeuna ti tanggal 18 nepi ka 30 kaluar we getih ta getih nu kadua kumaha eta sampurnakeun heula bilangan jaman suci nu awal nu bieu kakarege 8 poe berarti kurangna sabaraha poe kana jaman suci pangsetingna jaman suci teh sabaraha 5 berarti sabaraha poe deui 7 poe berarti tanggal 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25 eta istihadhah. 26, 27, 28, 29, 30 eta haid anu anyar. Berarti gitu. Li'anan niko alam yakun baina damai haid wa inama yakunu baina damai haid fil khomsata asyara wa hadza laisa dimnal khomsata asyara
Dalapan poe kan can ngurung kana pangsaeutikna zaman suci. Jadi sok sanajan tanggal 18 kaluar getih, getih eta itung heula keur nyampurnakeun zaman suci nu eta. 7 poe berarti kurangna. Tah, dina saila 7 poe eta kaluar getih, eta teh disebutna getih istihado. Sasesana sabada 7 poe eta geus kaasup haidun jadi dun. Getih anu getih head anu hanya kartos kartos. Ci kamari sugan inget contoh nu kahiji kumaha? Awewe teh kaluar head tilu poe, kaluar getih tilu poe pegat. Tuluy datang deui getih teh dina poean ka 10. Pegat deui. Pasalah satu ayamil ula wal asir haidun babari eta. Tilu poe nu awal eta getih direken head 10 tanggal 10 nu kaluar di sok sanajan sabara poe eta bersih. Lima saya mengimpi 4 5 6 7 8 salapan genep poe lain. Naon sababna? Sabab masih keneh ngurung karena zaman head. Waniko ulah di bainahuma haidun tab'an lahuma alal adhar li'annahuma tawakorot bihi asyuru tuhai sukana majmu'ud dima'i za'idan alal yaumi walailatin wakana dalika kulubid dimni khom sata asyaro. Contoh nuka dua kuma kemari awewe kaluar sapoe teh genep jam kaluar naon gedi. Tuluy dina poean kalima kaluarna teh sabaraha jam? 10. Geus sabaraha jam tah? 16. Wan qotoa fal jami'u dima'il istihado. Eta jumlahanana disebutna getih istihado. Naon sababna? Lianna majmu'ad dima'i naqoso anil yaumi wallai. Eta nu 16 jam teh kurang tina waktu aqalul haidi kurang tina 24 dengan sabaraha jam 16. Contoh nu katilu kamari kumaha awewe kaluar getih 7 poe tuluy sumajaha adamu pisa disasaro weh kaluar deui teh di tanggal sabaraha 16 jeung 7 rendai getih teh padamul awalu haidun walayakunu annikou haidun wasadisa asaro wasabi asaro tuhrun kot'an poean nuka 16 jeung 17 maeta majaman naon suci li'annan niko alam yakun baina damai haid wa innama yakunu baina damahin bilhom sata asaro wa hadza laisa dimnal khom sata asaro 16 17 mages kaluar tina 15 poe 15 poe. Tak kasus nuka opat awewe kaluar getih 10 poe di tanggal 11 nepi ka tanggal 18 tenau bersih kaluar di tanggal 18 nepi ka tanggal 30 mangka awal anu 10 poe dihukuman head anu di tanggal 18 nepi ka tanggal 30 eta aya nu kaasup istihadhah jeung aya nu kaasup head anu anyar. Naon pangna aya istihadhah? Eta nu diitung istihadhah teh keur nyampurnakeun pegat head bieu anu sabara poe 8 di tanggal 11 nepi ka tanggal 8 geuning ayeuna geus direken zaman suci da geus ngalangkung ko eta di tanggal 11 nepi ka 18 aya 18 geus ngalangkung zaman head lain pake we ayeuna di tanggal 2 tanggal 11 teh berarti 2 ayeuna 8 poe bersih disampurnakeun 7 poe
tadi teh loba na teh 12 poe berarti tanggal 18 20 21 22 23 24 25 nepi ka tanggal 25 eta disebutna istihab ti 2 genep 27 28 29 30 eta getih head anu anya kartos gitu. Ya. Darah nu awal. Kade-kade ieuna rumusna. Keluar darah pertama. Keluar darah pertama jeung nu kadua teh masih ya contoh ya, masih aya dina sajero zaman her, sajero 15 poe 15 peuting. Maka eta mah dihukumana head kabeh. Sabab aya keneh dina sajero 15 poe 15. Contoh. Kaluar darah di tanggal 1 nepi ka tanggal 3, 3 poe ta. Di tanggal 4 nepi ka tanggal 6 bersih, 3 poe bersih. Kaluar deui di tanggal 7, 7, 8, 9, 10, 11, 5 poe kaluar deui. Poe anu kahiji tilu poe kaluar getih jeung 5 poe anu ti tanggal 7 eta dua nana dihukuman. Naon sababna? Aya dina sajero 15 poe 15. Contoh kadua. Darah teh kaluar 2 poe tanggal 1 tanggal 2. Nepi ka tanggal 12 jadi tanggal 3 bersih. Nah, atuh tanggal 13 nepi ka tanggal 15 teh kaluar deui getih. Cik eta anu 2 hari pertama jeung 3 hari akhir disebut getih naon? Disebut getih henteu. Disebut getih naon sababna? Aya dina sajero kene 15 poe 15. Beting 3 10 3 2 10 3 jumlahna 15. Contoh katilu ya, kaluar darah tilu poe, ingat-ingat, tului bersih tilu poe, geus genep. Kaluar deui 5 poe, sabarata? 11. Ayeuna kosong deui tegasna bersih deui sapoe, sabarata? 12. Kaluar deui 2 poe, tilu kali rintakan ieu mah ya. Kaluar. Eureun kaluar eureun kaluar kaluar nu ka hiji 3 poe kaluar nu ka 2 5 poe kaluar nu ka 3 2 poe tadi jumlahanna sabaraha poe 3 3 5 1 2 sabaraha 11 berarti eta masuk sana jan berkali-kali bersih jeung berkali-kali kaluar masih keneh diitung naon sabab aya dina sajero 15 poe 15 beting. Bari eta mah sajero 15 poe 15 beting. Ya, awewe kaluar getih genep poe. Tuluy ayeuna bersih genep poe. Kaluar deui genep poe. Mana nu dihitung head? Sok hitung. Genep poe awal head. Tilu poe anu kadua head. Tilu poe anu kadua tadi teh genep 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 rumusna. Genep kaluar, genep bersih, genep kaluar. Jadi jumlahnya sabarata? 18 tanu leuwih ti 15 mah eta mah geus lain getih naon berarti eta mah isti ta awewe nu kitu disebutna mustahabbah. Contoh deui siji deui genep poe kaluar getih tuluy 7 poe saat 8 poe kaluar deui kaluar nu ka hiji genep poe bersih 7 poe kaluar muka 2 8 poe jumlahkeun ulah lieur atuh 20 hiji
genep poe nu awal kaluar getih geus teu mang mangeta manaon. Heh. Tina 8 poe nu kaluar anu kadua kali, tah nu kaluar dua kali. Sabaraha poe nu dihitung heh? Sabaraha poe nu dihitung heh? Lilir teuing maneh teh. 2 hiji copot 15. Genep head atau istihado? Istihado. Berarti itu kasus pen masa berapa poe? 2 poe tina nu 8 teh. Genep 7 8 genep poe kaluar getih 7 poe bersih 8 poe nu kadua getih kaluar deui nu kadua kalina. Tah tina 8 poe di dinya aya nu kaasup getih head jeung kaasup getih isti. Aduh nu kaasupna 2 keur nyampurnakeun kana bilangan 15 sasesana eta mah istihab. Doh. Karti kitu. Ya. Kaluar getih 3 poe, bersih 12 poe. Kaluar deui 3 poe. Kaluar 3 poe nu awal dihukuman naon? Heeh. Ari kaluar 3 poe nu akhir? Istihado. Naon sababna? Leuwih tina bilangan aksarul haid. Genep poe kaluar getih. Salapan poe bersih. Kaluar deui 2 poe. Bari atuh eta mah genep poe head. Anu kaluar tanggal 16 jeung 17 panaon? Istihado. Barinya bisa lah. Adar susalisu ari pelajaran anu katil. Atuh ru eta suci pokona sing inget rumusna jaman het jaman akolna galib jeung aksarna jeung pangsaeutikna jaman suci adar susali suari pelajaran anu katilu atuh ru eta suci minal haidi tina het wa nipasi jeung tina nipas ba'daan arok nah dina sabadayen uninga kami pidurusi dina pirang-pirang pelajaran asabi kotinu tipayun makana perkara ya ta'alaku anu cumantel irma bilhaidi kanahen sanata arrodu rek mertelakin kami bihada darsi na ieu pelajaran libayanin kana pirang-pirang penjelasan mata yuh kamu lil mar'ati bil haidi wa mata yuh kamu laha bituhri kamari sugan inget kene awewe bisa dihukuman hete lamun kumaha hiji yeh nu opat teh pira ku poe deui hiji ji lamun kaluarna teh dina yuswa salapan minimal da eta jadi alamatul buluh 2 darah nu kaluar minimal sadinten sawengi atawa sajumlahan darah nu kaluar teh dihitung nepi karena sadinten sawengi 3 kaluar darahna teu leuwih tina 15. Ayeuna nu kaopat naon? Kaluar tina sabada jaman suci kaluarna teh minimal sabada 15 poe. Hiji mata yuh kamu mata iraha. Yuh kamu dihukuman lil mar'ati ka istri naon bil haidi head. Wa mata jeung iraha yuh kamu dihukuman
laha ka ieu mar'ah naon bituhri kusuci. Tilu wala mati tuhri pirang-pirang ciri suci. Opat watuhri jeng suci bainal haidotaini antara dua haid. Lima watuhri jeng suci bainal haidi wan nipasi. Genep wabainan nipasi wal haidi. Awalan mata yuk kamu lil mar'ati bil haid. Al-qa'idatu ari qa'idah. Catatan pihaza dina iya eta annakula yen ngucap kami nah kumu ngahukuman kami bil haidi kana hen bi ru'yati dami kuningalna getih pi zamanin dina waktos yahtamilu anu ihtimal ieu zaman ngawengku ieu zaman al haidho kana hen pamasalan mangka umpamana ida kanat di mana bukti saha almaratu istri mubtadaatan eta anu ngamimitian hen kakara kaluar henna teh ai awala marotin tegesna dina mimiti balikan yakti datang ka ieu mar'ah naon adamu getih payuh kamu mangka dihukuman bi annau bi annau sanyana itu dam haidun eta haid ida ata di mana datang ieu dam hak kamar'ah bi sinin dina taun ya tamilu anu ngawengku ieu sinun al haidho kana haid cek tadi kaluar mate salapan ta geus tong mang eta mah hukuman we naon diangkana kurekaan yen bukti itu sinun teh litis isinina karena umur salapan pirang-pirang tahun komariyatin anu bangsa komariyah takribiyatin nu bangsa kira-kira kurang leuwih teh lain tah didia kama sapertos perkara takodama anu parantos dipayun naon bayanu penjelasanana ieu mah wa amma ida kanat jeung anapon di mana bukti mar'ah mu'tadatan eta nu biasa geus biasa aja ieu mah kitu geus leuwih dina salapan kitu geus biasa het we ae sabako tegesna ti payun lah ka ieu mar'ah naon haidun haid wa turun jeung suci. Payuh kamu mangka dihukuman naon bi annahu sanyana ye dam teh haidun eta haid ida ata di mana dongkap ye dam ha kamar'ah ba'da tuhri dina sabada jaman suci khomsata asaro tegasna 15 fa aksaro maka langkung seueur. Wa ila jeng lamun te ida ata badaturi bi an ata kurekan yen datang ieu dam qoblahu dina sameme tuhrun payu addu mangka direken diitung naon hadad damu ieu getih damma fasadin kana getih ruksak patu kamilu mangka nyampurnakeun si mar'ah akola tuhri kana pangsa alitna jaman suci jiga bieu contoh nu kaopat wa majeng ari perkara jada nu tambah ieu ema pahua mangka ari ieu ema teh haidun eta haid jadidun anu enggal suma ida hakamna tuluy di mana ngahukuman kami bi annahu karena saya tosna itu dam teh haidun eta haid patuh maru mangka diparentah itu si mar'ah bijeti nabi mah kana ngajauhanana perkara tata jannabu anu ngajauhan itu sim tata jannabu anu ngajauhan mahu kana itu ma saha alhaidu istri anu met nahwi saumin tina saumpamana puasa wa sholatin sareng sholat wa wati non wato ewati bik
wawat insareng jima wala tang tadiru jeung teu ningali itu si mar'ah bulughahu kana nepi na itu dam yauman dina sadinten walailatan jeung sawengi amalan karena ngamalkeun bizohiri kana hukum zahir min anna zalika tinasanya na ieu cariosan teh haidun eta haid dihukuman getih teh getih haid atuh ayeuna auto saum haram salat henteu wati oge teu walatang taziru bulu gohu yauman walailatan teningali si mar'ah nepi nadam teh kana sapoe sapeuti sabab ngamalkeun kana dohir dohirna kaluar getih getih nu kaluar teh dihukuman naon ku si mar'ah teh head sok sanajan can nepi kana 24 jam ari geus dihukuman head mah karena ngamalkeun kana dohir haram salat haram wati haram saum sareng sagala rupi nu diharamkeun pikeun jalmi et istri anu head wa iza hakamna jeung di mana ngahukuman kami bil haidi kana head biru yati dami kuningali getih sumana koso tuluy kurang ieu dam teh an yaumin tina sapoe wae tineng sapeuting kodoc ngodoan ieu si mar'ah ma kana perkara kana anu bukti mar'ah tarokat ninggalkeun mar'ah hu kana itu ma min saumin wa salati walayal jamu jeung teu misti haka mar'ah non guslun adus di adamil head wah ya dagek nahan adus dihukuman head getih nu kaluar teh kumaha carana teh kamari teh nempona teh dicolmek make kapas ai pas dihitung teh kaluar getih teh kurang tina naon kurang tina sapoe sape nalika nu kaluar getih eta tuluy bersih ke nalika bersih diitu pas ngitung teu nepi kana 24 jam anu teu salatna anu teu puasana wajib kodok naon sababna da getihna oge teu nepi kana qaulul haid lain disebut haid teu kudu naon berarti teu kudu adus sanian kaduana matayuh kamu laha bituhri iraha dihukuman laha kamar anon bituhri suci kama sapertos perkara annal mar'ata sayaktosna istri tahidu etahed iya mar'ah biru iya tidami kunempok na getih kazalika etanya kitu dei tahidu biru ya tidak fa innaha mangka sayatosna ieu mar'ah teh tadhuru tadhuru eta suci ieu mar'ah bin kito idami ku pegatna getih bada bulugi aqallihi dina sabada nepi pangsa eutik na head bi an kharajat kurekan yen kaluar kana ieu mah keur ngahukuman jaman suci bian khorojat kurekaan kaluar naon alkut natu kapas nakiatan bari bersih laisa anu teu aya alaiha kana kutna naon saiun hiji perkara min asari dami tina tapak getih istri tehe tuluy suci keur ngayakinkeun sucina ye da jarang nepi ka 15 nya istri jarangnya jarang galina di urang masa barapoe saminggu geus biasa saminggu tak pas poean ka 7 poe cek make kapas biasa we kitu colmek teh bersih teu pas kaluar
lamun bersih patuh maru bil gusli, patuh maru mangkadi parentah ieu marah bil gusli kana adus wa salati jeung salat wa somi jeung puasa wa yahilu naon wat uha ngawati na ieu marah. Dan kade wajib adusela ulah guru busu salat dina cenah adusela can sok sanajan geus bersih hedna geus pegat cenah adusman can kaciwati pain ada mangkalamun balik de yedam di zamanil haidi dina zaman haid tabayana mangka pertela naon wuku ibadatiha ibadahna ieu mar'ah fil haidi eta dina nalika haid. Gensia. Tujuh poe teh kaluar naon dia teh getih dah kebiasaan saminggu teh ya dicek geus eueuh kapas geus eueuh ayeuna ninggalkeun jejak darah poean ka 10 teh kaluar deui berarti tanggal 8 jeung 9 mah bersih kan hari 8 9 dina sajero jaman head keneh teh. Nya dina sajero atuh dina sajero 15 poe 15 eta tanggal 10 teh kaluar deui kumaha eta salat anu tanggal 9 jeung tanggal 8 da pedah tadi nyangkana geus naon geus bersih salaki pernah tumpak salat dilakonan saum dilakonan berarti ibadahna watina jeung salat saum sanes kanterna nu tadina diharamkeun berarti ngalakonana teh dina sajero keur head ka teu istri. Kumaha tu lamun kitu? Sok sanajan adu seula da masih keneh 10 mah dina sajero 15 poe 15 peuting. Patuh matu mangka diparentah ieu mar'ah bikodo isaumi karena ngodoan saum pakot wungkul. Saum nu dua dinten mah bieu tanggal sabaraha 8 salapan kodoan deui engke ari salat kumaha da ayeuna sabiasana oge salat mah teu wajib dikodoan salila keur naon mah keur head wajib dikodoan mah naon ari tumpak salaki kudu dikodoan deui teu kumaha atuh abdi teh nuju bersih eta teh ngalaksanakeun salat saum bahkan salaki nepi ka daek tumpak wala isma teu doraka alaiha kamar'ah wa ala zaujiha salakina numpak oge teu doraka bilwati kusabab wati teu doraka sabab nyata naon 8 salapan mah geus dicek teh naon bersih da emang kabiasaan na kitu teu apa rek kaluar deui tanggal 10 libina il amri karena ngadegkeunana urusan ala dohiri karena hukum dohir sumain kotoa tuluy lamun pegat naon adamu getih bada zalika dina sabadeta kejadian hukima dihukuman naon bitu riha suci na ieu mar'ah wa kada sareng etanya kitu di mazkur malam ya'bur salagi teu ngaliwat ieu dam alhum sata asaro karena 15 salagi can ngaliwat 15 mah berarti zaman henke wa ini tadat jeung lamun ngareken salmar atuh si mar kebiasaan gitu lamun biasa salmar atuh mar ayan koti akan ayan pegat non adamu getih suma yang udah tului balik deh yedam pahal yal jamu mangkana hamisti hak kasih mar'ah non alguslu adus wasolatu jeng sholat ingda kulin kitoin dina setiap pegat amla tawah hente sapoe kaluar sapoe hente sapoe kaluar deh isuk nate hente deh kumaha eta nalika bersihna wajib adus wajib sholat atawa henteu hazal mas'al hadhil mas'alatu ari ieu permasalahan ikhtilafa eta narima cekcok beda pendapat
pihadina ieu masalah saha pukoha una para ahli fikih urang sadayana asy-syafi'iyyah nu bangsa syafi'iyah payaro mangka berpendapat saha al-allamah anu seueur ilmuna ar-rafi'i tegasna imam rafi'i anahasanya na ieu mar'ah teh latap alu ulah migawe mar'ah lin kito is lin kito in karena pegat sayan kana hiji perkara mimma nyatana tina perkara maro anu kalangkung ieu li anna dzahira karena sayaktosna dohir eta annaha sayaktosna ieu mar'ah fi hada syahri dina ieu bulan kaladi eta saperti waktu qoblahu anu tetep samemeh ieu hada syahri saur imam rafi'i malatap alulin kita isyai'an mimma maro li anna dzahira annaha fi hada syahri kaladi qoblahu kumaha berarti walaranana latap alu lin kita tekudu migawe kupeda pegat-pegat dua waladi sareng ari kawal rojaha anu ngunggulkeun hu kana ieu lazim saha an-nawawi imam nawawi annahu sayaktosna kalakuan sareng tingkah yaljamu misti hakamar'ah naon ma perkara yaljamu anu misti ieu ma at-tahirati ka pirang-pirang istri anu suci wa ini tada jeung sanajan ayeuna naon tadi teh biasa ieu si mar'ah in kito adami kana pegat-pegat nahen wa audahu jeung balikna ieu da saul imam nawawi ma salagi ayeuna nunjuk pegat mah mangga hukumane sapertos anu kumaha suci da bilangan getih naoge can nepi kana kana naon akolul hai cik cik sugan di mana pagedruk ayeuna beda pendapat ar-rafi'i jeung an-nawawi mana nu dicanda roji teh nu mana sulpiki we waro'yu sareng ari kaol dulu itu kitabna al-mu'tamadu anu mu'tamad nu kuat fil madhabi dina madhab imam syafi'i wa ari ro'yu ma eta kaol sohaha anu nyoheh genhu kana ma saha an-nawawi imam nawawi walakin ya juju tapapina menang ngamalkan naon al-amalu ngamalkan fi hakin nafsi dina hak pribadi dah bieu aya dua pendapat kumaha hoyong ngamalkeun pendapat Imam Rafi'i mangga biro keur pribadi biro ieu Rafi'i kalawan kaona Imam Rafi'i pihajal masalah dina ieu masalah salisan katiluna alamat tuturi ari pirang-pirang ciri suci minal haidi tina haid alamatun kita ilhai di ari pirang-pirang ciri pegat nahed wal husuli jeung hasil pituhri dina suci eta ayan koti ayan narima pegat non khurujul dami kaluarna getih wasufroti jeng koneng walkudroti jeng kiruh wasawaun jeng sarua khorojat kaluar non rutubatun kesmek babaseh baidou anu bodas am atawa lam tahrut te kaluar ieu rutubah waqad soha sareng nyata nasih an Aisyata katam binti Siti Aisyah radhiyallahu anha naon ma perkara zakaro anu nyarioskeun kana masal Bukhari Imam Bukhari bi sahihi dina sahihna Bukhari anha katam binti Siti Aisyah anna sayaktosna ieu Aisyah teko lac eta ngandika Siti Aisyah linisa ika pirang-pirang istri la tajalna hatta taraunal qassatal baydo'a
gagabah make kapas teh lain leureuyan. Lata jalna ulah gagancangan anjeun awewe hatta tarauna saingga ningali anjeun al-qassata kana kapas al-baydha anu bodas. Kumaha maknana? Wa ma'nal hadis sareng ari manana ieu hadis annakunna sayaktosna itu nisa teh latat hurna eta can suci ieu nisa. Tatarauna sehingga ningali nisa alkutna tak kana kapas kaljisi sapertikeun kapur pil bayal di dina pada bodasna bersih eueuh tapak getih. Laisa anu teu aya alaiha kaya mar'ah naon saeun hiji perkara min asarid dami tina pirang-pirang tapak getih. Aya keneh ka dituna palkosatu aya di dinya. Falkosotu bipat hilkop watas didisod al-muhmalah ya al-jisu subihat serutu batun nafiyah as-sofiyah bil-jisi. Tama keterangan iya lapad